Bismillahirrahmanirrahim. Pasal mentelakeun cai. Sakur cai bijil ti bumi ti langit, menang dipake susuci najan pahit. Kaya ibun cilaut sumur wahangan, hujan buah ciburia jeung cihujan. Angin lamun eta cai geus dipake miceun najis, hadas leutik hadas gede, maka eta suci tapi teu nyucikeun mun teu robah ku najis anu dipiceun. Deui cai robah sabab kacampuran barang suci kaya cai dientehan. Henteu jadi naon-naon cai robah sabab cicing atawa kayu dikulah. Ari pasal mertelakeun najis. Sakur aen bijil tina kubul dubur, eta najis lian mani nu ditutur. Anjing babi arak bangke geutinana, bulu bangke tulang ceker najeng utang. Ari reuhak ciduleho korong cileuk, eta lain najis tapi barang geuleuh. Anggaho tapi satina sasatoan anu hirup hukum bangke sato hewan. Angin bulu sato hewan nu dihar, jeung ciduna kesang kasturi teu samar. Pasal ngabersihkeun barang anu najis. Suci lamun jadi cuka eta arok, ku sorangan najan dipoe ngagolak. Ari ngumbah najis anjing sareng babi, 7 kali make taneun nu sakali. Tapi utamana ngumbah 3 kali, najan najis leungit ku ngumbah mimiti. Ari kulit bangke lian anjing babi, ku disamak eta kulit jadi suci.